Pusing ah. Eh, ngahulang wae. Astagfirullah. Naon euy? Ngahulang wae. Iya tuh. Eh, lur. Pagawean euy. Pagawean euy, jeung pagawean. Baredo. Kabeh ge sarua. Heeh tuh ya urang pikiraneun duh. Pagawean di PHK-an. Cicileun loba keneh motor. HP aku laku can lunas. Coba rek kawin deui euy. Ah, teuing kumaha duit teh teh aduh. Udah kumaha deui nya. Sabar we, sabar. Sarua. Sabar. Corona ieu mah eh kumaha teh nya. Beas can nepi cenah ongkoh aya cenah euy pamarentah teh. Can nepi. Encan. Urang mah aya saleter tapi can. Ya atuh nyangu tuh lapar ya aduh kumaha nya. Lapar we keur kieu mah lapar wae. Heeh, sabar we euy. Duh, mah deui teh nya lain naon ieu teh lur. Heuh, asa dicogado aduh dikieu-kieu teuing mah lah. Kumaha teh nya. Bener bener. Asa diheureuykeun cogado euy aing mah. Gitu. Bener ieu mah si cogado. Lain cok cogado kumaha? Eh, cogado. Aduh. Ieu cogado ieu. Wah, Heeh, itu cogado itu. Ieu mah lain asa, ieu mah nya ieu. Oh gitu di cogado teh.